Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tsabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqnan nutfata 'alaqah فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Innakum ba'da dhalika lamayitun, thumma innakum yawmal qiyamati tub'atsun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalah. Jalma anu iman sampurna, nu jadi mukmin sejati, dina ayat sebelumna dijanjian ku Allah sebagai pewaris di surgana Allah, bakal dipaparin Firdaus nyaeta surga tertinggi. Cuman lamun janjina surga anu ayana di akhirat mangsanan can kasampeun. Ayeuna kumaha keur jalma-jalma anu geus kasipatan ku sifat anu genep kamari. Hiji, salatna khusyuk. Dua, ninggalkeun nu teu perlu. Tilu, mikeun zakat teu ragu. Opat, ngajaga parji najan nafsu. Kalima, ngajalankeun amanah tugas anu tangtu. Kagenep, salat tepat waktu. Dijanjian ku Allah bakal hirup mulia dina surga Firdaus. Ta ayat nu ayeuna jelma-jelma nu mukmin sempurna di dunia ge bakal menang ketenangan, kebahagiaan. Sabab bakal didukung ku jiwa syukur atas segala penciptaan jeung keagungan pangeran anu mana Allah nyiptakeun dina kahirupan dunia ieu melalui 4 proses penciptaan. Kahiji, walaqad khalaqnal insana min sulalah, penciptaan manusia. Jadi urang gubrag ka dunya teu ujug-ujug. Urang aya dinten ayeuna tidak tiba-tiba. Sadayana ngalangkungan proses anu luar biasa. Min ajaibi kudratillah, tina keagungan, keajaiban, kekuasaan Allah.
margi manusia awal mulana dibibitan ku Nabi Adam. Jadi Nabi Adam teh diciptakeun min sulalatin min tinin, tina saripati, tina aci na taneuh. Jadi lamun urang ngaci awal nama sagu, tangkal na heuras, jerona ge teuas. Lalu sagu diparut, saanggeus diparut tuluy dikumbah bari diayak, digalai, setelah itu disaring, pisahkeun antara hampas jeung caina. Hampasna terbuang, lalu airna pun menyatu dengan aci. Tak lama kemudian acina turun mengendap ke bawah, caina misah naik ka luhur. Saatos kitu caina dipiceun, tangkal sagu nu jangkung hideung, bari teuas loba serat disebut ruyung. Anu di jerokna aya ciptaan Allah nu pinuh ku seseukeut lunak. Dengan 3-4 proses berubah menjadi sesuatu yang lembut, halus, berwarna putih bersih. Dan itu adalah sulalah. Tah Allah nyiptakeun Nabi Adam teh min sulalati mintin, taneuh digalai heula, dicampur dengan berbagai macam campuran. Wallahu alam, hanya Allah nu ningat. Lalu dijieun Nabi Adam alaihi salam. Setelah itu ditiup ruh, jadilah Nabi Adam. Saatos Nabi Adam aya, saatos Nabi Adam jumeneng, dicicingkeun di sawargana Allah dengan proses yang begitu menakjubkan. Muncul Siti Hawa nu jadi sabab tergodana kana tangkal khuldi, dan akhirnya diturunkeun ka dunya. Summa ja'alnahu, ada jarak begitu panjang, maka atapna make summa lil infisal. Lamun kufa mah lil ittisal, lamun kusumma lil infisal. Setelah itu ja'alnahu nutfatan, jatuh ke bumi, jadilah cai mani. Jadi cai mani itu ada beberapa versi pemahaman. Pertama, cai mani aya nu ditinggalkeun di langit, sebagian diturunkeun milu ka bumi. Anu milu ka bumi engke bakal jadi bentuk jasad manusia di dunia. Pemicu munculna manusia teh cai mani. Anu ditunda di langit sebagian cai mani nu isukan bakal jadi hujan di arah mahsyar. Ketika dunia ini hancur lebur, lalu ku Allah dihujanan ku cai mani, dan mani sebagian itulah yang akan membangkitkan seluruh makhluk. Jadi tepahili mani nu urang ya nu urang, nu batur ya nu batur, nu ayeuna jadi urang teu jadi lanceuk urang, nu ayeuna jadi urang teu jadi nini urang. Seperti itulah mani nu aya disimpan ku Allah, isukan bakal turun dan jadi kita sendiri. Di mana tah cai mani teh fi qararin makin, ditunda dina tempat anu aman, dina tempat anu cicing. Keur ngancik eta cai mani, lamun pameget ditunda dina tulang tonggong. Ketika eta cai mani memproses untuk penciptaan manusia, maka cai mani ieu asup dengan segala cara yang luar biasa menuju korori makin, nyaeta rahim, anu mana ieu rahim teh lain luaran manusia tapi ayana di jero lambut jelma.
Jadi betapa hebatnya Allah. Allah nyiptakan berbagai unsur kesempurnaan, ikmaliyatul insaniyah, nyieun kasampurnaan manusia. Lalaki nu bogaeun cai mani ku Allah dibere solobong sebagai paralon. Awewe anu bogaeun rahim ku Allah dibere guha jang paranting ngalongokan. Sehingga proses itulah yang membuat cai mani nu jarakna tadina jauh, cicingna dina tonggong orang berbeda bisa berpindah translate nepi kana rahim nu jadi istri. Dan proses itu terjadi dengan segala keajaiban dan kemodelan. Wa aslamun cai mani kanyat di bluetooth atau transfer make share it atau extender, maka manusia tidak perlu aya pertikahan. Hanya diakalan ku jelema ngalamungan disuntikkeun, tapi tidak sesempurna bagaimana cara Allah menyuntikkan. Sarua eta ge jelema nurutan disuntikkeun ngan ai jelema mah susuntik nalancik bari leutik, ai jelema mah rupa-rupa. Aya nu belenang, aya nu lancip, aya nu leutik, sesuai dengan kebutuhan. Karena lamun di lalaki ukuran besar dan panjangna beda-beda, di awewe sami. Gua pagina itu tina kemaluan sampai pintu rahim itu jarakna beda-beda. Jadi teu sarua, henteu sajengkal kabeh, henteu sasiku kabeh, henteu satengah jengkal kabeh, henteu 10 sendi kabeh. Nanti ku Allah dipasangkeun dengan pasangan yang cocok sehingga sampailah proses penciptaan. Subhanallah. Makanya Allah nu geus ngajodohkeun. Kunaon jalma leutik tapi nikah kanu gede lintu jangkung tapi boga anak. Bisa jadi jarak pintu rahimna deket atau tekananna tarik. Dan itu adalah ciptaan Allah yang perlu kita perhatikan dan perlu kita tafakuri. Betapa Allah memberikan insting luar biasa. Makanya dina urusan hubungan badan teu aya istilah silsilah ijazah, kabeh oge la dunia. Tanpa harus kursus, tanpa harus diajar, kudu dipapatahan tekedah, tapi timbul dengan insting nurani manusiawi. Najan jamak jauh tipe tempatan nurami, dia akan memahami melalui instingna kudu kamana lumpatna jeung kudu narima naon, sehingga proses pertikahan itu terjadi. Akhirnya si cai mani masuk karena terowongan tuluy cicing di jero rahim. Summa khalaqna nutfatan alaqatan, tina barang anu tadina warnana bodas, lalu dia menyatu dengan sel telur di jero rahim anu mana teu pararadu. Proses sampai ke jero rahim teu rupa-rupa, cairanna ge beda-beda. Karena rahim disebat ge kororing, makin tempat yang terjaga. Jadi sebelum masuk ke rahim, aya cairan nu bisa membunuh segala zat nu berbahaya ke jero rahim. Makanya nanti sperma yang tidak mampu tumbang di perjalanan. Kunaon di istri aya lendir, karena itu untuk menarik zat-zat yang tidak baik. Telah aslaput lalembut, eta teh supaya ngahibaskeun atawa miceun ngagebah barang-barang nu teu puguh. Bahkan sel telurna kunaon teu bisa diasupan ku sperma lebih dari 1, 2, 3. Sabab begitu sperma ngahiji jeung sel telur, maka sel telur akan mengeluarkan zat ieu bisa membunuh sperma. Sameme aya sperma masuk ke sel telur, maka sel telur itu tidak mengeluarkan zat berbahaya tersebut. Begitu ngahiji sel telur ngaluarkeun zat dan sperma yang ada di sekitarnya, dia akan mati dengan sendirinya.
taeta sperma napal dina rahim tempat anu sempit. Lalu dengan kekuasaan Allah summa ja'alna nutfatan alaqatan, berubahlah tina bodas ngajadi warna beureum, tinan tadina cai mani ngajadi getih, daman jamidan, getih anu kintal. Setelah itu pakholaknal alaqata mudghatan, eta getih anu kintal lambat laun berjalan waktu 40 hari kemudian berubah menjadi daging, anu daging ieu biqadri ma yudong, saukuran kepalan tangan. Makanya ketika orang hamil di usia di bawah 4 bulan, bahkan setelah 4 bulan sebelum masuk 6-7 bulan, kehamilan anak itu hampir nampak tidak terlihat. Komo ari anu nembean hamil mah jiga teu keur hamil. Nanti setelah 5-6 bulan kaluhur baru akan ada perubahan. Bahkan dina ka-7 proses puncak perubahan. Nu tadina muplis atau mutlak daging dirubah di jerona ku Allah. Lain aya urat tapi aya tulang belulang. Tulang memalang kehandap nanti berubah menjadi 2 arah, dan itulah awal mula jadina suku. Tulang anu ke arah gigir, aya anu tuluy melengkung tuluy menyatu, disebutna tulang iga sebagai perisai penjaga hal terpenting dina manusia, nyaeta jantung jeung hati. Ari tulang iga teh asal mulana wanita. Jadi berarti tidak secara langsung wanita itu adalah penjaga hati dan kehidupan laki-laki. Tesaeutik tukang bobok, tukang tarok, tukang ngalaksanakeun maksiat, taubat gara-gara rumah tangga boga pamajikan. Istri nu salehah sumber dari kehidupan. Istri anu salehah sumber dari kemuliaan. Lamun anjeun hayang boga keluarga anu mulia, carilah wanita salehah. Bayangkeun kurang sadaya, namun Allah teu nyeun proses tulang melengkung lalu bertemu. Nu di jerona aya detak jantung jeung aya perasaan. Begitu tabrakan dina motor, bucat hati jeung jantungna. Tapi ketika hati jantung dijaga di pageran ku tulang rusuk. Logikanya kenapa tulang rusuk melengkung? Karena posisi melengkung itu menambah kekuatan. Lamun anjeun ningali bangunan lurus, ayat palang lurus jeung palang melengkung, maka lebih kuat keneh palang melengkung. Sanajan ukuran besina sama, ukuran tebalna sama, ukuran takaran adukan sama, kekuatannya akan berbeda. Ketika ayam beton lurus, jeung beton melengkung dengan segala kesempurnaan jeung luar biasa. Dina tulang iga Allah tidak terlalu banyak menyimpan sum-sum, beda jeung dina tulang suku. Dina tulang iga mah hampir jerona eueuh eusian. Memang leutik tapi tebal. Tulangna kararandel, lapisanana kararandel, beda jeung lapisan tulang suku. Dipelengkungkeun ku Allah untuk menjadi perisai penjaga hati dan jantung. Jadi kulantaran tulangna dibikin melengkung dan ketebalan lebih dari rata-rata, maka tulang iga mah kuat. Jantung jeung hati nu aya di jeroana tertahan dan terjaga tulang tersebut. Subhanallah, dengan segala kesempurnaan dan hikmah, betapa hebatnya Allah menciptakan manusia. Jadi eta daging anu kimpal tuluy ditundaan tulang. Tulang belulang lamun kahandap manjangan jadi sampean, lamun kagigir melengkung jadi iga,
lamun kagigir tuluy manjang jadi panangan, anu kaluhur terus nyambung jadi tulang tonggong, teras jadi beheung, dan di arah beheung tersebutlah pembelahan sel terjadi. Akhirna tina awak kana sirah aya dengkeng saeutik jiga genteng, anu genteng ieu tuluy beuki manjangan jadi beheung. Setelah jadi beheung muncul bubuleud di luhur, dan itulah awal kepala manusia. Terus ku Allah diproses, summa naksuha lahma fakal sauna lahma, tulang eta tuluy dibungkus ku Allah nganggo daging, tuluy dibungkus ku Allah nganggo kulit, anu ieu kulitna tidak bisa lepas tina daging. Makanya dengan kesempurnaan Allah, dengan kehebatan Allah, dengan keagungan Allah, orang bisa menemukan betapa sempurna ciptaan Allah. Setelah dibungkus kulit, summa ansa'nahu khalqan akhar. Getih cimani nu berubah jadi getih, getih nu berubah ngajadi aya tulangan, tulang jeung dagingan, tuluy dibungkus ku kulit. Tiba-tiba begitu keluar, ternyata keluar mah beda jeung nu ka jero. Ansa'nahu khalqan akhar, bareto mah keur ka jero teu disada-sada acan, padula lupa ari bijil bobohakan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, betapa maha berkah Allah dan terbaik anu nyiptakeun. Tumbuh besar menghadapi pahitnya kehidupan sebagai tempat ujian, diciptakeun aya nu kaluar tina keturunan jalma mulia, aya deui nu ti keturunan jalma hina. Dikaluarkeun ti generasi orang bodoh, aya deui nu dikaluarkeun ti generasi orang pintar. Setelah mereka balik, masih hidupna diukur ku masing-masing, jadi orang manfaat atau madarat, jadi jalma mulia atau hina, jadi jalma anu maslahat atau mafsadat, jadi jalma nu taat atau maksiat. Dan seluruh manusia pada ujung waktu tertentu mereka dipaksa untuk mati, dicabut ruhku Allah, daek ke daek, dibawa tina alam dunia menuju alam baka. Setelah sampai di sana terjadi kiamat, urang geus dikubur, lalu Allah nakdirkeun hari yaumal akhir, turunlah cai hujan. Nu cekal tadi sebagian cimani anu setengah deui diturunkeun ku Allah, dan jadilah kita kembali. Summa innakum yaumal qiyamati tub'atsun. Kenapa kita dibangunkan? Tiada lain untuk mempertanggungjawabkan segala amal dan kelakuan. Jadi pertama yang Allah jelaskan untuk mendorong seorang mukmin sejati merasakan betapa indah dan bahagianya kehidupan karena dia punya jiwa bersyukur, dia diingatkan dengan proses penciptaan manusia. Dari mulai ayat tadi, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, sampai ayat summa innakum yaumal qiyamah. Dalam ayat ini Allah menjelaskan bagaimana proses penciptaan manusia dan kehidupan. Jadi Allah nyiptakeun manusia dengan proses yang luar biasa. Awalna tina sari pati taneuh tuluy berubah ngajadi cai mani. Tina cai mani nu ditunda ku Allah dilalaki dina tulang tonggong, dipindahkeun ngalangkungan hubungan badan fi qarari makin dina tempat anu aman nyaeta rahim. Begitu cicingna rahim, cai mani berubah menjadi darah kental. Darah kental berubah menjadi daging sekepal. Lalu di daging ini Allah menciptakan tulang belulang, memproses pembelahan sel sehingga ada kehidupan. Dan begitu masa kelahiran tiba, air mani nu tadina pokok asal manusia
datang dengan berbeda bentuk jadi jelma anu sampurna. Tuluy ku Allah dihirupan di alam dunia dengan kesempurnaan fisik dan psikisnya, dan satu saat ku Allah dimatikan kembali lalu bangkit kembali di yaumil kiamah. Maka jalma anu yakin penciptaan ini sungguh malu lamun urang rek adigung ka pencipta urang yang maha serba maha. Isin urang rek edek ka pangeran, ajrih urang rek polontong wani ngalawan era erek tumiba kana kamaksiatan. Sabab ngaca diri urang teh mun teu ku Allah dikieukeun mah boro-boro jadi jalma buat cimani nagin teu ada. Maka dengan rasa itulah, dengan satu proses penciptaan, seorang mukmin akan tambah kebahagiaan karena dalam jiwanya ada sifat syukur yang terus dipertahankan. Mudah-mudahan orang jadi jami-jami hamba Allah anu syukur. Amin ya rabbal alamin. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bishawab.